Raksaat Production. Nyi Putri Purnamasari ngasongkeun usul. Ceuk manehna, kumaha cenah mun sararea baralik deui ka tebeh kaler? Naha make kudu balik deui jiga deuk murudayeuh pakuan? Ceuk Raden Kumbang Bagusetra can ngarti kana pamaksudan Nyi Putri. Daradat Nyi Putri Purnamasari ngasongkeun akal-akalan. Cek manehna musuh orang jorag ti tukangeunana. Kucara kitu maranehna bakal nyangka yen sabenerna dayeuh pakuan teu ditarenggalkeun. Tapi masih boga kakuatan. Susuganan maranehna nyangka yen lain maranehna anu keur ngudag-ngudag urang pajajaran. Tapi sabalikna maranehna anu keur diudag-udag balad pajajaran. Ceuk Nyi Putri Purnamasari. Kumaha rakyan? Eta aya akal sarupa kitu ti Nyi Putri. Ceuk Raden Kumang Bagusetra. Ceuk rakyan Kalang Sunda. Hayu urang anggap yen urang teh maung pajajaran tilu anu gagah rongkah teneng ludeng dina ngalawan musuh. Tapi urang teh ukur maung tilu siki. Kudu adu hareupan jeung musuh sarebu. Sakali deui lain jisim kaula sieun pae. Tapi eukeur naon ngandelkeun ka wanita tapi pae. Kumaha atuh nasib pajajaran saterusna lamun kabeh maung parae? Pokna leng Raden Kumang Bagusetra ngahuleng pon kitu deui. Mending laju ngajauhan mengpeng musuh acan nyaho urang aya di mana. Urang kudu saling keran ngajauhan ngan saterusna kudu bisa gabung deui jeung aleutan raja. Hayu mending ge laju narindak. Ceuk rakean Kalang Sunda, kusabab eueuh cara nu dianggap alus, atuh akhirna nya pamanggih rakean Kalang Sunda anu digugu. Bring tiluan arinit deui, sajajalan rakean Kalang Sunda nyorocos cacarita. Yen cenah mustahil pajajaran apes saumur-umur. Pan aya berang aya peuting, bisa jadi ayeuna pajajaran keur numbuk di peuting. Saha nu nyaho engke manggihan berang. Tiluanana apruk-aprukan deui milihan jalan anu hese sangkan musuh ge ka bawah hese. Gunung Sang Hyang Purwa teh aya keneh. Tapi ku gariruk pajajaran, bet eta ngaran teh dirobah jadi gunung gede. Kusabab ngaran Sang Hyang Purwa teh, ceuk musuh mah ngaran pamunjungan urang pajajaran. Tapi nutiluan terus nindak, beki manggihan jalan anu rumpil. Dianggapna bakal beki susah musuh nyusulna. Loba jurang loba gawir, loba leuweung di jero jungkrang. Tapi nyakadinya anu tiluan milih jalanna. Poek mongkleng remeng-remeng, tepikeun ka anu keur asruk-asrukan teu nyaraho deui ka mana nyaleumpang.
Ayeuna laleumpangna beuki ngulon terus ka kulon. Kaluar ti leuweung Ganggong, amprok jeung hiji gunung leutik. Kuleud munjungkung jiga batok gede nangkub. Nah, piraning mirenggeh gunung jiga batok nangkub. Tapi rarasaan asa keueung. Ceuk Raden Kumang Bagusetra. Jiga sejen karasana. Pokna deui bari neuteup kana batok nangkub tea. Asa hirup di sejen wayah. Asa hate beda ketugna. Jeung dina angin kaula. Rarasaan aya godag anu ngajak nitah sangkan kula cicing di dieu. Nitahna kula cicing nyorangan. Nyorangan rakean, kula aya batur. Raden Kumbang Bagusetra cecarita sorangan bari panona tetep ngulincer ka poncrot gunung leutik nu jiga batok nangkub tea. Nyi Putri Purnamasari heraneun kunaon salakina cumarita jiga kitu. Tapi maranehna henteu pok tumanya ari lain nyekelan leungeun Raden Kumbang Setra. Nyekel pageuh jiga embung papisah. Nyao teuing naon make boga rarasaan kitu. Ceuk rakean kalang Sunda. Ngan ceuk dongeng Aki Lengser Bareto. Ieu tempat teh baheulana urut turunan Sang Hyang Dewa Kala Batara. Tuh geuning tapakna aya keneh. Omong rakean kalang Sunda deui. Sanggeus ngadenge caritaan rakean kalang Sunda. Ret Raden Kumang Bagusetra ngareret ka Nyi Putri Purnamasari. Nyai, kaula mah hayang tatapa di dieu. Cenah ujug-ujug nyarita kitu. Har, ari jisim abdi kumaha? Ceuk Nyi Putri kerung. Nyai Maji gabung ka Amah Prabu. Dianterkeun ku rakean. Temba Raden Kumang Bagusetra. Nyi Putri Purnamasari ngahuleng. Pangbejakeun weh ka Amah Prabu. Kakang teh ngarasa nampak gerentes tinu agung. Kudu nangguan wayah anu bakal datang. Pikeun mapageun mangsa anu bakal datang. Pikeun mapag surubna panon poe. Anu baris ngajajarkeun deui paku jajar. Tina samangka dibelah lima. Ceuk Raden Kumang Bagusetra nyarita pinuh kusilib. Tapi Nyi Putri ngabantah. Kakang, ulah eudeuh gampang ngawarog gerentes angen. Sabab sora gedag dina ati cantang tu bener. Boa lain panuduh tinu agung. Boa ukur harewas di kalong nowo-nowo. Sabab di ieu leuweung nu cara kieu nu jungkrangna paling pangka urat jagat. Biasana ukur di cicingan ku dedemit wungkul. Jeuk Nyi Putri Purnamasari. Lain, lain Nyai. Kakang mah henteu salah pangrasa. Ieu panuduh tangtu jolna tinu agung. Temba Raden Kumang Bagusetra bari panona mah ngulincer ka saban tempat. Jelinar bing-rebing bae jiga enya keur ngadedengekeun hiji parentah. Lamun enya eta geurentes tinu agung, nah atuh henteu karasa ku diri Nyai. Padahal ceuk nu nyarita datangna beja atawa lara nu bakal ninggang ka anu sajodo, nya bakal ngalayangkeun heula kalangkangna ka anu silih mikaboga. Ceuk Nyi Putri Purnamasari keukeuh teu percaya kana caritaan salakina. Apan kaula teh kakang anu boga? Tapi naha dina kaayaan eukeur tagiwur kieu ka kakang? Kakang kudu misah ti Nyai. Naha nu agung tutah tita teh henteu ngabejaan oge ka Nyai? Ceuk Nyi Putri Purnamasari deui panasaran.
ngan ari Raden Kumbang Bagus Setrama kekeh kana pamadeganana. Nyai, amunu agung cacarita, tara kadenge ku jalma anu kadua. Cenah. Eh rakyat, kula miha penyi putri, panganterkeun manehna ka Ama Prabu. Raden Kumbang Bagus Setra marentah rakyat Kalang Sunda kalawan tatag. Montong daek diutah etah rakyat. Nyi putri megat kalimah. Kau lagi edek cicing di dia, da edek milu tatapa. Omong na deui. Temenang, dua nana padugeng-dugeng, nusa urang nitah balik, nusa urang deui hayang nuturkeun. Kaula teh putri Pajajaran, sanajan putri pangbungsuna, tapi kaula sejamilu tatapa pikeun bebela ka nagara. Nyi Putri Purnamasari ngasongkeun kereteg atina bari inghak-inghakan. Ciatana oge nyarak celakan. Sawaktu ninggang cadas anu teas, burial tijerotan ngocor cai herang bersih. Ngamalirna kahilirkeun, ngan saurang ge eueuh nu eungeuh da keur carek cok tea. Ayeuna rakyat Kalang Sunda mimiti nyuara. Henteu hade eudeuk tapa manikolu parebut heula jeung na deui ari surupna panon poe mah geus tangtu baris datangna. Teu kudu ditungguan iraha kajadianana. Kahayang nyisin kaula mah, hayu sararea urang neruskeun lalampahan nuturkeun caritaan Ki Lengser. Jeuk rakean Kalang Sunda bari ngadadarkeun silib carita. Buntreng menang sabaraha lila, ngan akhirna pamanggih rakean Kalang Sunda anu unggul. Bubuhan dibantuan ku pamadegan Nyi Putri deui. Malah hari geus baradami deui mah, akhirna tiluan ngarabring deui ninggalkeun eta tempat. Angger muruh ka tebeh kulon, malah akhirna anjog deui ka Gunung Sejen. Cai anu jadi tina cimata Nyai Putri baheula mah disarebutna teh Ciwening. Kiwari geus eueuh nu nyaraho anu mana. Sabab ti harita di Gunung Bunder curcor cai ngaburial. Ngacorna jadi sahiji baresi herang kahilirkeun ari tangtu mah lembur Cibening anu kiwari ayana henteu jauh tina cai. Anu asalna tina cai cimata Nyi Putri Purnamasari. Hanjuang bodas cek anu baheula nyaraho mah cenah memang aya. Gedena sagede indung suku jeung jangkungna ngan sajangkung lutung keur nangtung. Dauna ngan sahiji mun kembangan ngan hiji. Jeung mun buahan tara leuwih ti dua bae. Matakna disarebut hanjuang bodas, usaba bodas akar, bodas tangkal, bodas daun, bodas pucuk, bodas kembang, bodas kabuah-buahna. Ari ayana pindah-pindah teu tangtu dumukna. Sakapeung jadina teh sok dina batu gede sagede leuit nu ayana di luhurna Gunung Bunder. Dina eta batu kitu ge ceuk cenah deui bae. Aya tapak jelema. Tapi gedena kira-kira tilu kalieun tapak jelema biasa. Sakapeung kapanggih jadina di pangalap babalayan Sasaka Domas.
Jeung sakapeung deui sok aya di sisieun batu si Bedug, tapi didinya mah sok ngarupakeun oray galak. Nyaeta di jalan Nyagak Tilu teu jauh ti kiwari warung borong. Ari gedena cenah mah sagede kebo tilu keur darepa. Ayu urang tuturkeun deui lalampahan maranehna. Panon poe di tebeh kulon geus ngaliwatan pucuk tangkal Kihara. Bisi wayah kaburu peuting, maranehna sejareureuh. Rakean kalang Sunda nyieun sasaungan. Tihangna ku handeuleum, hateupna ku daun tepus. Beres nyieun saung, Raden Kumbang Bagus Setra jeung Nyi Putri Purnamasari mah langsung ngagelehe ngeusian saung. Malah tekung silila geus kadenge tinggal luher. Sabot nu duaan sarare, rakean kalang Sunda mah cungelik sorangan, nangkep tuur bari ngahuleng. Peuting jempling di tengah leuweung, keungna lain lulumayanan. Nyi Putri Purnamasari sarenah henteu jongjon, diitung geus dua kali lilir bari guling gasahan. Ngan pareng sanggeus lilir nu katilu kaopatna sare deui. Make jeung ngimpi sagala rupa. Dina eta impian Nyi Putri mireungeuh bentang dua caang ngagenclang. Nu hiji surup ka kidul laju leungit sababrag-rag kana caahna cai. Eta cai nu umpal-umpalan teh mani kiruh kacida. Ari bentang nu hiji deui kalah ku kurelingan dina luhureun hunyur Nyi Putri. Can kapariksa eta ilapat naon. Sabalikna anu keur tunggus nu sarare nya eta rakean kalang Sunda sapeupeuting teh cungelik. Malah sanggeus ngarasa cangkeul dumeh tita tadi nangkep tuur bae tungtungna jung cengkat. Nyarande dina tangkal nu kembangna laleutik tapi seungit. Eta kembang muruluk ka tebak angin. Bulan anu kari sapasi di tebeh wetan cahayana geus pias, malah sakapeung kahalangan ku mega. Sumorot kana beungeut rakean kalang Sunda, beut katembong eta beungeut kacida kulawuna. Peureun kulawu sote manehna keur mikir sapeupeuting neangan pijalaneun kumaha carana bisa abung deui jeung aleutan raja. Kaula jeung ieu dunungan anu dua tetep kudu bisa gabung deui jeung raja. Ceuk pikirna. Sabot kitu ari anu ngimpi mah keur guntreng jeung impianana. Ceuk dina itungan teh Nyi Putri Purnamasari keur neang bentang anu ragrag kacai. Ngan can ge ngajait bentang manehna nguniang hudang. Ngorejat bari rurat reret. Naon ieu teh kila-kilana nya? Ceuk hatena Nyi Putri ngareret kasalakina anu keur kerek nyegrek. Geus kitu ngareret kaluareun saung. Kabireungeuh rakean kalang Sunda eukeur nangtung. Nyarane dina tangkal pule. Buah manehna mah can sare sakarejep-sakarejep acan. Dagawena ngaping kasalametan aing duaan. Ceuk pikir Nyi Putri. Geus kitu Nyi Putri mireungeuh deui ka salakina.
Raden Kumbang Bagus Setra kiwari kababawa sangsara sabab kudu bumela ka nagara. Dedeh teuing salaki aing anu pajah minantuna raja tapi kalah hirup kadungsang-dungsang. Ceuk pikir Nyi Putri. Tapi deh, lamun Den Bagus ninggang di apes, mual hirup edek lengiten, da aya rakean. Palias. Ate Nyi Putri acak-acakan. Isukna berangis datang, dinaruyuk rada jauh kasintu hudang haliwu jeng cangenggar pating cawehwer ngabejaan yen di wetan langit keur hear hear eukeur caang. Sanggeus nyaho kaayaan geus beurang atuh nu tiluan laju narindak deui unggah gunung unggahna lempeng ka kidul malah anjog di poncot napisan. Ari ieu gunung naon? Mana panjang-panjang teuing ti kulon ngebat ka wetan? Nyi Putri Purnamasari tumanya. Nya ieu teh katelahna pagunungan Kendeng teh. Loba bagian-bagianana jara di gunung tur boga ngaran sewang-sewangan. Gunung Kendeng teh ngendengkeun sapanjang jagat. Jeuk rakean kalang Sunda. Gunung naon bae anu aya di Kendeng teh? Nyi Putri tumanya deui. Nya, nu laluhurna wungkul anu baroga ngaran teh. Tema rakean kalang Sunda. Tuh, anu di kulon awun-awunan. Eta Gunung Halimun katelahna. Nu di wetan lapat-lapat, eta Gunung Salak jeung Pangrangu. Tembal rakean kalang Sunda. Tapi naon di ditu teh? Jiga urut Pangraraban? Rakean kalang Sunda milu mireunggeuh ka jauhna. Tapi geus kitu hatena bungah kacida. Manehna yakin eta urut ngararab nyaeta buka pijalaneun tangtu dipigawe ku batur-baturna ti pajajaran anu muka jalan jang mundur naraja. Hayu geuat urang susul. Ceuk rakean kalang Sunda. Gunung anu urut Pangraraban tea kiwari katelahna Gunung Prabakti. Mieling babaktina awewe limaan anu ngalanteurkeun raja ngajauhan musuh. Urut Nyi Putri ngadeng ngimpi bentang murag tea kiwari jadi lembur katelahna Ci Asmara. Gunung Pangrangguh aya keneh ngan ngarana ganti jadi Gunung Pangrango. Ti Gunung Prabakti nutiluan marudun Raden Kumang Bagus Setra Leumpang pangharepna. Rakean kalang Sunda ditukang hartina Nyi Putri Purnamasari dihapit di tengah. Laleumpangna terus mudun tepi ka anjog deui ka hiji leuweung anu tangka rasa malana sagede-gede awak kebo. Jarangkung ka hieum ku tangtang angin. Teu karaos lur. Tos seep yeuh waktosna. Urang teraskeun deui minggon payun judul Dadap Malang Sisi Cimandiri anu ditulis ku Pak Aan Merdeka Permana. Gaskeun. Raksaat Production.